Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tulki biha ar-ra'ba wal haibah fi qulubil kafirin wal zalimin wal musyrikin wal mufsidin wal hasidin wal munafiqin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qabaltuka biwasin qabulin wa khatamtu ala fammika bifakhmi rasul wa tutawi'ni bi aisin ma aqulu. Allahu akbar, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja senareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, anu masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageuna nyaeta nikmat iman sinareng sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sareng ka para keluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in atsba tabi'ina al-mukarramun para alimil ulama para asatid wabil khusus sahabat bait. Anu anak kenal itu adalah Kang Willy oge Ustad Ayi jeung Ustad lain. Takhilaf kanu sanesna anu memang teu-tiasa disebatkeun satu persatu. Oge alhamdulillah nampak hadir Ketua Dewan Pimpinan Cabang Front Pembela Islam Kecamatan Darangdan beserta Wali Laskar Pembela Islam DPW Purwakarta. Juga nampak hadir seueur luar biasa jamaah dimulai mengorakna tepikeun kanu aki-akina jeung nini-ninina
Oke, kemarin ibu-ibu anu hadir belah dia jeung belah ditu anu tadi ngobrol wae, mudah-mudahan sing lalunas hutangna. Amin. Keur ngahulang ge didoakeun hutang lunas mah langsung nyangut. Moal pati-pati amin lamun henteu rumah. Makana mudah-mudahan sing lalunas hutangna. Amin. Sing lalunas hutangna. Amin. Nu teu amin nyeri huntu saumur hirup. Sing lalunas hutangna. Amin. Sing bisa ibadah ka Gusti Allah. Amin. Sing bisa tobat ka Gusti Allah. Amin. Sing husnul khatimah indal maut. Amin ya rabbal. Oke, tong waka menta orang ka Gusti Allah ku berkahna bulan Maulid. Menta orang ka Gusti Allah supaya Gusti tong waka dicabut nyawa abdi lamun diri abdi teh acan tiasa nincak ziarah ka Mekah jeung Madinah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalayan inayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala dina dinten ieu dinten Selasa tanggal 3 November. Selasa pagi urang bisa ngariung di dieu berkumpul. Anu pada hakikatna ieu adalah undangan Gusti Allah, adalah gerak Gusti, adalah undangan Kanjeng Nabi pada syariatna, adalah undangan anu boga acara. Moal bisa orang dilempangkeun suku ka dieu lamun teu aya takdir ti Gusti Allah. Sebab naon? Jelema mah hanya bisa berencana, Allah anu nakdirkeun mah sebab naon? Al insan bitakbir wallahu bitakdir. Jelema itu hanyalah bisa berencana tetapi Allah anu berkehendak. Allah anu nakdirkeun. Moal bisa urang daek datang ka dieu belaan capek mungkin, belaan tunduh mungkin, atau mungkin belaan lapang. Aya nu lapang? Aya nu lapang? Coba acungkeun pandanganna, nu lapar acungkeun pandanganna angkat ka luhur. Nu lapar acungkeun ka luhur, nu diacungkeun tanganna ka luhur bakal ka Mekah. Angkat ka luhur. Acungkeun nu teu ngangkat leungeun berarti keur setruk. Angkatkeun leungeunna. Silakan angkat tangan, angkat tangan, angkat tangan semuanya. Yang tidak angkat tangan silakan angkat kaki dari sini. Kenaon hadir ari cicing wae mah. Sok angkat deui hiji, dua, tilu. Nu can kebagian duit corona. Nah, pasti ya. Can kebagian bepum. Nah, alhamdulillah, urang datang ka dieu itu adalah dengan niat untuk Maulid Nabi. Eueuh deui Nabi anu dimaulidkeun iwalti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir karena Maulid Nabi itu mudah, hadir karena Maulid Nabi itu gampang. Cuman anu hese itu adalah memetik hikmah daripada Maulid ini. Naon dampak atau keberkahan, naon hasil daripada acara ieu teh? Apakah satu semakin membaik atau memang angger kene goreng? Lamun nu tadina akhlakna goreng, apakah semakin membaik atau semakin memburu? Eta anu hese teh contohana seperti kieu, anu tadina hiji awewe hiji pamajikan sok nyarekan salaki, bawel ka salaki, cerewet ka salaki jadi bager, tapi survei membuktikan itu kebanyakan mitos. Ayeuna rek ditanya, aya teu pamajikan anu bawel ka salakina? Aya teu? Aya teu? Aya teu? Aya teu? Aya teu? Aya paloba? Aya paloba? Aya paloba? Aya paloba? Aya paloba? Aya paloba? Berarti eta teh pamajikan teh ngerumasa awewe edan ngacung. Awewe anu
sok unyak anjuk teu bebeja ka salaki jujuk ka salakina minta jujuk aya bayareun aya nu kitu aya teu bebeja ka salaki jujuk nganjuk katel we anjuk TV nganjuk kulkas dan sebagainya jujuk pinjam duit Bang Emo teu bebeja tungtung teh salaki pus salaki pus salaki pus. Memang seorang lelaki itu tidak akan kuat berdiri lamun teu didampingi seorang istri. Bersatu kita tak, bercerai kita kawin lagi. Kawin deui we da awe mah loba. Piceun awewe nu mata ngamadorotkeun, ngahalangan kana ibadah. Nah make kitu da loba hutang teh jadi ngahalangan ibadah atuh. Kema ibadah teh goreng, hayo dihalang-halang, leres teh? Leres teh? Kermah muludan mah ayeuna ka dieu baju pa alus-alus, dandan pa gelis-gelis, tapi salat subuh setengah genep. Aya nu kitu? Aya. Aya muludan semangat dangdan lagi, ada awe mah dangdan moal mah setengah jam. Setengah jam itu hanya mukadimah awal, lapisan pertama di bedak pertama. Candi kandelan mah mungkin bisa wae wadak awe mah sampai 1 senti ketebalanna. Matakan lamun kabajur cai itu langsung luntur. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Justru ketika orang Maulid Nabi, sebetulnya Maulid ini tiap tahun, Rajaban tiap tahun. Yang jadi permasalahannya adalah urang teh muludan mamuludan, rajaban marajaban, tapi kelakuan angger kena goreng. Ente nuturkeun kana seorang pemimpin, ente nuturkeun kana jadi suri tauladan. Kanjeng Nabi itu mengajarkan akhlak supaya membaik, supaya lebih baik, ulah jadi semakin goreng. Lamun kelakuan urang, karakter urang, muludan mamuludan, rajaban marajaban, atau marhaba marhaba, yasinan yasinan, tetapi anggar kene goreng, anu salah lain doa, anu salah lain marhaba, anu salah lain sholawat, anu salah lain muldan, anu salah diri urang, berarti dina kotor, dina hati urang aya kotor anu nempel. Lain ilmu anu tetembus, lain ilmu nakahalangan, lain cahaya anu tetembus karena hati, tetapi hati urang na anu aya kokotoran. Loba jelema berjuang, loba jelema tabligh akbar, loba jelema pengajian, tapi angger kadang mah kanu wajib ketinggalin. Loba jelema ditiung, loba jelema digamis, loba jelema disorban di kopeah, tapi kan di udung sagede ban pespa. Angger hate nama kotor. Nah make kos kitu selama orang itu masih melakukan hal yang negatif, nyieun kalakuan anu goreng berarti tetap hatena eta kalakuanana eta goreng. Kunaon berarti hatena kotor. Selain daripada itu adalah contoh ciri jelema anu masih kene kotor hatena, anu masih kene goreng hatena, anu masih kene goreng akhlakna adalah sok ngomongkeun batur. Jadi pertanyaan adalah kebanyakan anu sok ngerumpi ngomongkeun batur awewe lalaki isuk celeng geus meuleus. Nu teu nembalan sing bareuh dina tarang segede kastrol. Nu lobana ngomongkeun batur awewe lalaki. Awewe lalaki. Awewe lalaki. Awewe lalaki. Awewe lalaki. Lamun nyebutkeun lalaki nu sok ngomongkeun batur memang sok aya, tetapi 75% adalah awewe. Adalah awewe nah awewe mah takeur kumaha keur di warung niat meuli dengan sangu panggih jeung baturna ngobrol lah ngomongkeun batur. Aya ngariung nu ngreditkeun barang niatna rek nganyuk barang panggih jeung batur jadi ngomongkeun batur. Ngariung maca sholawat jeung Bang Emok lolobana mah ngomongkeun batur. Berarti datang dari pengajian, majelis taklim, rutinan, pengajian dan sebagainya. Datang nama niat ngaji, tetapi pas panggih jeung baturna ngomongkeun batur. Berarti nu leuwih edan awewe lalaki. Awewe lalaki. Awewe lalaki.
awe lagi, berarti awe naik, ayat tandanya, surakan awe, hiji dua tilu, hancurkan awe, siap, hamili perempuan, siap, yakin, takbir, ayo siap. Berarti Noe Dante awe, tetapi tetap walaupun niat dihancurkan, lelaki itu tidak akan bisa berdiri tanpa adanya seorang bidadari. Ya lelaki mau sorangan pasti butuh dukungan seorang perempuan. Masak dan pasti dipang masakeun, nyese dipang masakeun. Nu padahal mah digana bakal bunga lamun dicaritakeun. Sabenerna mah nyese ge kewajiban lalaki. Kewajiban leres dah Bu. Ada. Mukangan atuh ditulungan ge aing mah rarese. Tabok dahanan atuh. Terus ayeuna dibantuan sabenerna mah nu kudu neangan duit teh nu ini ka Saudi teh awewe, bener mah. Berarti nu kudu ka Saudi teh awewe laki. Bener Pak? Bener, jeung ari ini ka Saudi. Rek jadi naon, jadi Power Ranger, jadi Iron Man juga. Jadi, no penting mah, no jelas mah di Saudi mah, ada ding mang oleh. Ada ding. Nah, ibu, bapak, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Justru kalau kita berbicara hanya sekedar maulid itu mudah. Cuma kan tadi teh anu dicaritakeun nu hese teh hikmah naon sih? Anu ku urang bisa dipetik, pelajaran naon sih anu bisa ku urang dipetik. Karena ketika orang berbicara Kangjeng Nabi mah teu aya hawalna. Nabi mah teu aya hawalna, sungan aya hawal Nabi Muhammad da teu aya saterang abdi mah duka meureun batur mah. Nu aya oge peringatan kelahiran nana nyaeta Maulid Nabi tanggal 12 Rabiul Awal tanggal 12 mulu. Nah sedangkan seseorang anu diperingati teh pasti mempunyai sesuatu yang membekas. Nah anu membekasna Kanjeng Nabi itu selain daripada gudang ilmu adalah mencontohkan, memberikan akhlak yang baik. Makanya tuturkan Kanjeng Nabi lamun urang hayang menjadi sosok umat yang sempurna, yang betul-betul seorang hamba. Bagaimana penghambaan Rasulullah terhadap Allah, bagaimana supaya kita menjadi sosok hamba yang baik menurut pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi urang teh kudu inget, oh Kanjeng Nabi teh akhlakna bagus, oh Kanjeng Nabi teh gudangna ilmu. Tah urang meureun selaku umatna kudu daek nyala ilmu, kudu daek ngaji. Makana ku Kanjeng Nabi diwajibkeun ge thalabul ilmi faridatun 'alal kulli muslimin. Wow, muslim wajib pikeun lalaki jeung awewe eta ngaji supaya naon? Supaya ngebogaan ilmu, supaya naon? Supaya nganyahokeun diri urang, supaya nganyahokeun Gusti Allah. Moal wauh ka Gusti Allah lamun urang teu nyaho ilmuna. Man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Moal wauh ka Gusti Allah lamun teu wauh ka diri sorangan. Contoh halna kunaon? Lamun urang sadar bahwa ternyata urang teh adalah ciptaan Allah. Urang dibere lempang, dibere suku bisa lempang, sukuna menang saha? Yang Allah dibere bisa lempang nikmat dibere panangan ieu menang saha? Terus bisa geraknya, gerakan ieu nikmat bisa ngahuap ngarau nikmat biasa ngahuap nikmat nanti ayah huapeunna bade nyontohan tadi nama supados jelasnya nanti ayah lah namanya jangan ting memang kuehna gaib di dieu tinggal ikut jelema
nya bade nyonton abdi teh Bu supados terang gitu tuang nu sae teh kieu tangan eueuh pelaku da meja digayem teu tadi nama bade nyonton digoroan tadi panitia teh bijil-bijil berarti panitiana ternyata panitia teh nah berarti panitia teh berarti panitia teh teu mikir-mikir wae ku sabab panitiana da meureun ari edan teh nya edan we ada teu bijil we tapi ayeuna ge kitu hungkul keedanan panitia Cisalada nah kita harus mengambil pelajaran, mengambil hikmah apa yang membekas terhadap Rasulullah selain daripada ilmu. Urang kudu wajib ngaji teh nya supaya apa bab salat, supaya apa bab zakat, supaya nyaho mana haram, supaya nyaho mana halal, supaya nyaho mana anu dikudukeun, supaya nyaho mana anu diulahkeun. Ketika orang nyaho kana ilmuna, nyaho halal haram, makruh syubhat dan sebagainya, maka orang geus alus eta teh. Sedangkan orang rek kumaha bener ibadah, rek kumaha urang bener kahirupan, lamun deui nya, lamun urang ge teu nyaho kana ilmu, berarti urang teh kedah rajin ngaos teh banyak lemes hayang kasar kedah rajin supaya tahu, supaya paham, supaya tahu ilmunya. Selain daripada itu, jelema itu mau bisa kenal jeung Kangjeng Nabi, mau bisa kenal ke Allah. Sebab naon ketika kita berbicara Nabi, yang kita kenal itu adalah tulisan namanya doang, belum tahu wujudnya, belum tahu naon wajah aslina beliau Kangjeng Nabi. Sabab naon da urang mah makhluk seorang hamba anu kotor. Ketika jelema geus ningkat ibadahna, mensucikan dina hatena, suci hatena, suci batina, maka loba anu kajadian jelema-jelema panggih jeung Kangjeng Nabi secara mimpi maupun bil yaqzah. Mahwa yaqzah naon ari yaqzah teh secara zahir. Meureun kumaha bi buat eta teh setan atau kumaha moal bisa sebab setan teu bisa ngarupaan wujud Kangjeng Nabi. Faham? Atuh ari eueuh teh mah panggihan Nabi nu aya. Da ayeuna mah loba nu ngaku nabi geuningan. Loba jelema nu edan ngaku menang wahyu. Ditanya menang wahyuna di mana? Di kebon karet. Kebon karet di mana? Di Cisalada. Aya ngaran wahyu di Cisalada teh? Aya teh? Berarti bener tah karek datang wahyuna di kebun karet. Loba nabi anu edan, nabi anyar. Loba nabi anu anyar nyarek Android nabi lagi baroga Android. Nabi lagi baroga HP. Bahkan nabi teh bisa menyampaikan dalil lamun kuotana beak. Nah eta mah nabi nu edan na nabian. Sedangkan saur Kangjeng Nabi ge moal aya deui nabi da terakhir. Nabi terakhir mah iwaldi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang perlu ilmu teh tidinya. Seperti kunaon sih orang ibadah butuh kana ilmu, kunaon sih orang ibadah butuh kana cara. Sebab moal bisa bener, moal bisa moal sah ibadahna lamun teu nyaho ilmuna. Seperti urang salat moal sah salatna lamun teu sah wuduna. Ketika orang ngabogaan ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, pokoknya 12 fan nya, ilmu mantek, ilmu balaghah dan sebagainya, maka orang sampurna kehidupan orang tinggal makena. Karena naon lamun jelema jugjug rajin ibadah, jugjug rajin zikir, rajin wirid, ngulik ilmu itu, ngulik zikir ieu, zikir itu, maka jelema kebanyakan sasar. Kunaon entong orang di jelema anu awam sekelas Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, Sultan Aulia, Rajana Wali, diuji ku setan, dites ku setan. Ketika Syekh Abdul Qadir keur beres salat, datang setan ngomongna kumaha?
wahai Abdul Qadir, ya Abdul Qadir, anjeun geus cukup ibadah anjeun. Geus nepikeun ka dieu mah geus teu kudu ibadah deui, geus teu kudu salat deui, teu kudu salat deui. Sedangkan Syekh Abdul Qadir itu adalah sultan aulia, rajana wali, gudang ilmu. Syekh Abdul Qadir paham kana ilmuna, dijawablah eta setan, maneh lain pangeran kami, maneh lain Tuhan kami, lain pencipta kami. Sedangkan Gusti Allah mah can pernah merentah supaya eureun ibadah, can pernah merentah supaya eureun salat. Berarti maneh mah setan, sehingga setan oge capur. Nah, urang nusok aya ngulik-ngulik ilmu zikir-zikir, torekat-torekat anu bari jeung kebersanad, teu nyaho carana, teu nyaho talqin zikirna, teu nyaho kailmuanana, sanadna ti mana. Hek diwiridkeun bari jeung tanpa pengetahuan ilmu, teu nyaho ilmu fikihna, teu nyaho ilmu tasawufna, teu nyaho ilmu tauhidna, maka loba jelema anu sasar. Lamun jelema geus sasar kitu bahasana, engke lamun ngomongna sok-sok hakikat. Kumaha bahasana? Misalkan teh maneh kunaon teu salat Jumat, geus dina hate. Nah maneh teu salat, geus diniatan, nu penting mah niat we dibayangkeun keur salat jadi. Kunaon maneh teu dahar, engke disuguhkeun ku Allah. Kunaon maneh teu usaha, meureun moal boga duit, engke ku Allah dikiriman. Sok coba aya teu aya JNE ti langit, paket di langit aya teu? Sugan aya kurir ti luhur di langit turun ka dia. Rek sabaraha ongkirna? Mahal atuh di langit mah jabat 7 lapis. Anu dimaksud di dia adalah jelema anu ngomong kitu eta adalah jelema anu tanpa dasar, anu teu ngabogaan syariat, anu langsung sok hakikat, sok ibadah, tungtung nanti jadi sok alim. Kunaon maneh teu muludan? Wah, urang mah geus yakin ka Allah bakal ka surga. Kabeh ge umat Kangjeng Nabi mah bakal ka surga. Ngan pedah meureun ayeuna boga dosa mah kabeh teh pasti tanggung jawab heula ka neraka heula. Mengkol heula ye minjem duit Bang Imong, nu ngiridit katel. Pokona sakur-sakur jelema nu migawe riba mengkol heula ka neraka. Mengkol heula transit, lamun dina penerbangan mah transit heula. Rek ka surga teh mengkol heula nu datangna teh jadi we di surga teh kopi. Kan biasanya di surga masak jeung kuehna. Da di surga mah segala komplit leres dah. Susu tos aya, sprite tos aya, cai herang aya, aya berangkakanan teh. Sedangkan di surga mah kueh ge aya bugis, gorengan, kuah-kueh aya, anu eueuh teh tadi. Nah, jadi di surga mah komplit aya di dieu mah da lain di surga. Jadi nu ayana teh susu we, tah ari susu teh nya. Susu deui, susu deui. Pada kumaha atuh. Aduh. Cekap sakieu Bu? Cekap. Teruskeun atau ngiren? Teruskeun. Anti teh tiasa lami. Sebab tos lapar. Nah cenah abdi minta tuang lah di lebat sanes tetuang abdi ge ditawisan di lebat nembe ku Kang Willy, ku keluargana, ku ibu-ibu, pokona ku emak-emak nu cerewet tungkul ya. Ditawisan di lebat ge ingat abdi minta tuang kunaon teu dipaksa. Ai ka hayang mah paksa atuh bari dudut hayu atuh hayu. Ieu mah bae tuang kitu we. Aing ge era saeutik karek apang di dahar mah. Cik atuh mik. Cik atuh mik. Cik atuh mik. Cek atuh mik, ari mikir teh nya. Nah, kunaon teh dipaksa atuh Kang Willy. Ieu mah ngan tutuduh hukum mangga cenah tuang mangga bari jeung teu ditudut. Wah, atuh daharna ge aya kitu mah dipaksa meureun heula bae. Tapi ngajawabna bieu mah geunah uyos we dibungkus. Karena di bumi lah dan sangu di maing mah can kabagian duit corona riweuh lah. Nah, nu mata singkade sebab di akhir zaman ieu loba pelajaran-pelajaran, loba aliran-aliran anu anyar anu mawa teu bener. Seandainya urang teu boga dasar pasti kabawakeun. Anu aliran anti maulid aya, anti tahlil aya, anti maulid aya apa loba? Anti tahlil,
aliran naon di aliran listrik Pak segala rupa aya tatu patak urang wajib ngaji teh supaya urang faham memahami kana nu dijalankeun ku urang. Tetapi ketika orang berjalan tanpa ilmu maka bakal tersesat. Aitanya ho ilmu nama salat, ilmu salat nu kumaha nu bener, takbirna kudu kumaha, wuduna kudu kumaha, caina nu kumaha, lamun nyieun bak di bumi ieu nyieun bak mandi misalkan teh supaya bisa dipakai wudu bak mandina kudu anu sakumaha jerona lebarna kudu anu sakumaha pan diatur ku ilmu fikih mah aya dina sapinah ge bakna kudu anu sakieu jerona anu panjangna sakitu ta eta nu bisa dipakai cai wudu ari nu teu nyukupan kana kewajiban nanti sesuai syarat mah moal bisa dipakai wudu nage tah lamun dibahas eta panjang matakan urang kudu ngaji ge sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukti teh kitu sebab ilmu teh moal bisa ditelan sakaligus hiji kitab oge lamun ditamatkeun moal beres sapoe ayeuna kumaha nu kolot tidak ada kata terlambat pikeun ilmu mah pikeun ngaji mah najan geus kolot ya atuh ngaji mah ngaji we justru beuki kolot kudu makin rajin lain beuki kolot makin bedegong beuki kolot teh makin beurang we hudang salat teh lain beki penting bari tahajud tapi beki berang udah nanti berarti semakin tua teh bukan membaik malah memburuk karena kenapa dina dasar dirina dina jiwana dina hatena tidak ada keinginan untuk berniat baik hayang membaik supaya naon supaya menutupi luka-luka masa lalu urang kagorengan urang rek kumaha benerna rek kumaha cagerna lamun si eta luka tidak diobati tidak diperbaiki semua kesalahan itu nu tadina sok nyieun kalakuan goreng tinggalkeun tinggal ayeuna mah sebab naon urang teh kabeh oge bakal maot bakal yang hareup ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sedengkeun yang hareup ka Gusti Allah teh maot teh teu bebeja aya nu maot bebeja heula sugaca abdi mah anjing we maot cek tetangga teh nya syukur we mangga moal aya nu faham karena urusan maut karena urusan umur teu aya nu apa karek lahir berojo maot kadang geus kolot geus aki-aki hutuna geus beak teu maot umurna panjang malahan aya nu leuwih 100 tahun Pak aya sampaikan ka abdi pernah ningali hiji video dina YouTube ningalian aya aki-aki umurna tos 120 tahun lebih ketika ditanya diwawancara apa keinginan abah sekarang keinginan saya sekarang adalah ingin meninggal geus capek meureun hirup di dunia geus bosen eta teh geus 100 leuwih bahkan aya nu maot mah kan teu ningali cager jeung geuringna salaki pamajikanana cager salakina gering parah nu maotna teh malah nu cager sampai ke tetangga masuk ngomong nah nya anu gering teh salakina tapi nu maot pamajikanana tah kesalahan urang teh adalah pemahaman urang teh di dia ya sok nyebut naha kumaha maksudna model bieu nu gering parahna salakina nu maot pamajikanana nu cager bager tapi kan urang masuk nahanya nu geuringna teh nu maotna teh pamajikanana lain nu geuringna tah eta teh bahasa teh sarua jeung bahasa anu ingkar jika anu hayang melawan kehendak jika anu hayang ngalawan takdir padahal ketentuan Gusti Allah urusan maot mah moal ningali nu geuring moal ningali nu cager keur leumpang di sawah guludug beunang ku bentar maot aya deui anu keur leumpangan tabrakan motor jeung mobil nu maot nanti dina mobil lain dina motor padahal secara teori secara logisnya itu kuduna kan anu maot anu dina motor bener lamun berbicara kalinya mah tetapi nya ngaran umur teh teu apa nah urang nu hadir di dieu ayeuna nya anu ngariung di dieu ayeuna persiapkeun diri urang pikeun menghadap Gusti Allah sebab nyawa mah sebab umur mah teu apa kabeh ge anu bernyawa mah pasti maut kulun nafsin dha'iqatul maut kabeh oge nu bernyawa mah pasti pae nah kusabab urang bakal maut arek maut berarti urang kudu mempersiapkan amal baik
Amal anu bagus pikeun naon? Pikeun menghadap Gusti Allah. Da ku Allah bakal ditanya melalui malaikatna. Hei Imas, hei Kokom, hei Ela, hei Ijah, hei Eis, hei Iis, Imas, Ijem, Lela, Siti, Julaiha, Juminem, Juminten, Sarkowi, kabeh bakal ditanya. Siti di dunia sok naon wae si Siti. Osok ngaos, osok Gusti. Rotinan osok. Aya dina rotinan sok ngobrolkeun batur. Tah eta Gusti hobi abdi. Sanes rotinanana tapi ngerumpina, berbincang-bincang, roadshow untuk konten YouTube. Selain daripada eta naon sok ngomongkeun teh ka ustad teh osok. Naon dia ngomongna ustad teh ngajina lila teuing. Tanya deui nu sajian si Imas, si Lela, si Kokong, Bijulaiha, kabeh aya Bisarinem. Ditanya kabeh. Dan mata kabeh bakal dipertanyakeun amal urang salila di dunia. Anu migawe kagorengan ditanya kabeh dicatet engke di kilo. Jadi amal alus urang teh nu boga hutang teh ngurangan. Tah makana anu boga hutang teh kudu buru-buru dibayar. Ulah jiga nginjeumna, pas nginjeumna bager teh pikeun kanggo sapa. Aduh, Cek Imas. Nambut artos abdi kanggo mesra acuk muludan pan ending bade muludan. 200.000. Ai pas ditagih kuduna urang nu ngambek nu nagih malah nu ditagih nu ngadapan ayeuna mah bener teh urang nu nginjeumanana manehna nu ngadapna ta eta teh jelema teu ngabogaan etika teu ngabogaan akhlak badena mah kan pantes namanya anu ngahutangkeun nu ngambek teh ieu malah nu boga hutang anu ngadap ditagih ngadat moal apa tau belaan maehan mah zaman ayeuna mah seperti kunaon berbicara ilmu, berbicara akhlak, model anak kakolot, ayeuna mah wani ngelawan. Lamun teu mere duit teh pan langsung adat-adatan tepikeun kan loba kejadian anak wani maehan ka kolot, anak wani mencit ka kolot. Karena naon? Sebetulnya itu ada kesalahan dari orang tua. Kenapa? Tidak dididik dengan ilmu agama. Ente dididik akhlak, ente dididik kesabaran. Tadi ketika keleutikna sabia-bia hare-hare engke meureun geus gede mah moal paribasa kitu kolot mah. Engke geus gede mah meureun mikir, mun teu kumaha. Lobana jelema anu bedegong, budak anu bedegong ka kolot teh berarti teu mikir karena naon tidak ada dasar dari orang tuanya. Kenapa? Karena seorang orang tua itu adalah public figure, contoh, seorang pemberi contoh untuk anaknya. Apalagi nu jadi bapaknya adalah seorang imam, ari makmum itu ada kumaha imam. Lamun imamna bedagong tempo maghrib ka anakna nitah ke masjid salat, ai bapana nempo persib panriweuh. Cek budak teh ai bapa teu ka masjid teh ujang urang ke masjid ke bapa mah diajam di niatan lamun iklan. Kumaha lamun teh iklan mun streaming moal salat lagi. Harusnya seorang ayah itu, seorang imam itu memberikan contoh yang baik. Jadi anaknya nurutan kagedenakeun pasantrenkeun supaya bisa ngaji, supaya ngabogaan ilmu, supaya naon, supaya urang boga syafaat. Maksudnya kumaha ketika seorang orang tua mempunyai anak yang soleh terus solehah, maka jadi syafaat pikeun kolot lagi. Contoh, urang boga budak anu tahfid. Tahfid itu adalah katalar Al-Qur'an. Jelema anu katalar Al-Qur'an itu jaminanna surga. Budak anu katalar Quran jaminanna surga. Berarti bakal jadi syafaat pikeun kolotna. Cacak budakna teu katalar Al-Qur'an oge soleh misalkan teh rajin ibadah, bener akhlakna geus jadi syafaat pikeun kolotna. Komo deui lamun katalar Quran untung teu gaduh putra anu kitu. Untung teh
Untung dah. Dan mau bisa mencetak anak seperti itu kalau kita tidak mendidiknya, kalau kita tidak memprogramnya, maka abdi ngagaduhan program kanu janten putra sareng putri abdi itu programnya naon ketika angket anu pangageungna nu istri ditaros kakak angket tos kelas 3 SD kedah mondok kedah pesantren berangkat ke Karawang kudu ngaji. Masalah engke ngajina bisa jeung henteu mah kembae kumaha engke nu penting daekna heula. Ngan piraku diajar mang tahun-tahun teu bisa Quran ajar. Teu bisa sapinah ajar. Maka abdi kanu kadua ge nyarios ka istri abdi nyarios engke jeung nu kadua nu lalaki seandainya geus beres SD mah geus tong dituluykeun sakolahna. Geus tetap pesantren we. Sebab naon percuma sakola luhur-luhur komo ayeuna mah SMP SMA tapi kan ka kuliah giliran gawe lagi ayeuna mah omnibus law. Teu boga naon teu boga pesangon gajina leutik, gaji gawe sabulan gajina ngan 5 juta. Leutik. Percuma anu mending kana jadi santri, mending kana jadi ustad, jadi kiai, jadi ajengan, penceramah. Ustad mah laku keneh ngajan lockdown. Ustad mah laku keneh ngajan omnibus law. Kenapa? Ketika aya nu maot mah da anggar we ustad nu nyolatkeun mayit. Oh, nu nyolatkeun mayit camat apa ustad? Camat apa ustad? Ketika nyolatkeun mayit dibere duit teu. Ye nyembeli. Tad, lamun salat ngimaman ye. Heeh dibere duit langsung mah teu kana leungeunna. Tapi sok aya nu kokodok kan. Teu ngarambaan naon teh teh nunda deui, nunda duit teh duit nu urang dicokot ka manehna. Barang duit lamun urang berbicara toma itu ngarep-ngarepnya. Lamun urang berbicara toma, santri itu moal balangsa. Makanya lamun aya seorang orang tua anu berbicara tong santri lah teu dumuk cenah masa depanna. Masa depan suram. Padahal masa depan santri mah bahagia cerah. Lamun anu suramna, anu suram mah mun keur angkeup musim hujan poek eta suram, keur caang ge mah caang we. Waku ustad mah keur omnibus law, keur lockdown, keur corona, angger malahan keur corona mah loba omset. Nah ustad mah da loba nu maraon cenah. Ustad mau balangsa tahlil ya ustad minimal teu menang duit ya dah biasa. Da menang duit teh pas finalna, pas tujuhna, pas finishna ngan sapopoe nama ti hiji teh pikeun kakak genep. Nah tahlil minimal ustad mah sok menang salimi. Karek 2 mah jamaah, tapi ustad mah sok dibedakeun tambahan 2. Sarimi tuh nu kawin jeung ustad mah moal balangsa dengan sanguna oge boga najan jeung sarimi. Laku ustad mah laku kiai mah laku penceramah mah laku ajengan mah keur muludan oge loba anu ngun. Dibere duit, dibere dahar ngan beda. Kekurangan maulid Nabi sekarang adalah di meja tidak ada makanan. Kumaha ieu? Saudara, tak eta. Biasana muludan itu di meja penuh, di dieu mah kosong. Kan we bae. Nu penting cai-cai atuh nya. Teu rabe unggul ieu mah. Moal aya kuehna. Hagemai. Nah, jadi ketika jelema naon teh geus ngecer-ngecer keresek suka riweuh wae. Mesti bagi berkat ka dinya mah. Dari jamaah dibagi berkat ai ka aing eueuh we. Ieu nu capena teh nu di dieu lain di dinya. Jamaah mah bari diuk bari nganaikeun ngaji kabongkar berangkat, bari ngahuap, ranghakan sasabeunana aya nu ngomong ka tadi eueuh kue acan. Tuh karena boboko aja cedoh dari cedoh sok riweuh bagi BLT sebarkan dia maklum dia karunya rakyat ya tsunami korban tsunami mah beda lamun geus dibagi berkat kieu berarti cirina beres muludan teh tong lami deui
da kusabab kaayaanna lapang. Ye dibagi berkat teh recok bae euy. Cing atuh jaremping di beredahareun teh. Ampun ting meuni. Tak kaciri datangna muludan teh lain rek ngaji hayang berkah. Da buktina can kabagian teh ieu acan heuy. Ieu acan. Ai mane kalian rek beranghakan rek ngaji. Ah buktina eta ning tuh ieu cenah ka dieu cenah ka dieu. Ieu acan. Bi ieu acan aing ge bi ari maneh. Di ada emak salting anjay. Wah nih haji enggak sekolot nama. Lihat orang-orangnya tuh nya aing leungeun teh kieu. Tapi nu dina karung dicopot tah. Sok bagikeun sok bagikeun kana katempot nu saeun nu acan. Oh si eteh eta. Ning sarua wae nya hayang berkat mah ampun Gusti nu agung. Ieu sadaya teh pira sarimi ampun sadaya mi sedap neangan nu alus. Sarimi wae, sarimi mah adalah makanan ajengan sebab naon gambarna ge make sorban. Jin sarimi mah nu sajen mah nu diundang iwati sarimi tah sarimi mah makanan sultan. Sok naon deui? Deui teh. Itu kabelah ditu acan. Sok di bejaan we bi kabelah dia acan bi heuy. Urang arek mah. Rariweuhnya ampun teuing ya Allah. Kamu ada dibagi duit, aing ku presiden. Antri lagi bakal anteng. Sok coba. Mah calik atuh mah. Calik mah tong nangtung wae wios da. Ieu mah moal ka mana-mana silarai kasep mah. Matak ningali ka dieu ge kasep. Mun teu kasep mah dieu yakin aing da di Cisalada mah nu alus. Oh, Cisalada mah kita ge garoreng dan nu liwat lagi mobil molen hungkul. Da pagaweannya dari molen tiga abdi atuh tuang teh kebab. Ieu mah Cisalada kue hali. Dari tinggal uang na teh ge. Wah, aya nu diriungkeun nah sok bisa rek make kaca pembesar teh mungkin bisa secara gaib ya. Sok nu ahli jin mana ka dieu? Aya mah kahakanan jin Allah diriungkeun. Nah, saudara-saudara, ibu-ibu, bapak-bapaknya, da ibu geus dibere berkat aing mancan. Angga we sok arwi, sok angkat kaki silakan. Tong hilap ngepel, beberes karpet. Tuh hareudang nya bide. Keur ngaji mah hareudang wae kitu dah. Oh, lamun make tiung, entong jika ngawarungnya saur abdi ge nya. Kunaon ngawarung teh tutup buka cantik. Tutup buka cantik. Tempo muludan ditiung hari-hari biasa sapopoe wagrawi 3 penting. Mun rek bersyariat, rek jadi hijabers, rek jadi syar'i sing bener. Lain tutup buka. Jeung lamun rek ditiung teh anggar sahelai rambut pun tidak boleh terlihat. Haram. Bakal dibeuleum lah. Jembatan Siratal Mustaqim itu selembar rambut dibagi 7. Kecilnya itu kumaha mun dikubrak. Tapi orang Cisalada mah bakal ka surga kabeh. Sebab naon jalan lagi dicor terus ku molen. Jadi lega. Nah, enggak boleh sehelai rambut pun enggak boleh terlihat oleh siapapun, apalagi bukan mahramnya. Ai mahram mah kajen salaki mah meureun. Tah, lamun rek ditiung ge kan kudu pake nasi ami tah nutupan rambut ning ami. Namun teu katutupan kita make helm. Sok we mapah hibut aku kurilingan di helmnya. Masyaallah. Baca balik ka mana? Oleh ngaot ingan we helm sileun ditilang malaikat. Sok tuh kan hareudang we ngaji mah ya Allah. Terus sok coba. Panas teh teh? Panas teh? Lulus nembalan lagi. Cing atuh nu geus dibere dahareun manana semangat nembalanana teh nyambungan hanteu berangkakan beuki. Sok atuh panas teh teh? Panas teh? Teu nembalan kabeh ya Allah nu teu nembalan mah tong munggah haji. Aslina da saumur-umur kakarekeun geus rek beres karak datang poe. Nya biasana ti mimiti. Biasana
biasana gitu ya kan baik ya dikeresekan kena panas Nembalan munggah haji Nembalan munggah haji Nembalan munggah haji itu jika hari tapi doa ucapan adalah doa guys. Paham nggak? Ucapan itu adalah doa. Makanya orang dia mah bakal munggah haji. Nembalan mah bakal munggah haji. Bakal munggah haji. Bakal munggah haji. Panas deh. Panas deh. Panas deh. Haridang teh. Haridang teh. Haridang teh. Tembalan atuh haridang teh. Haridang teh. Haridang teh. Haridang teh. Haridang teh ge. 1 2 3 harodang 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 karena nyanyi mah Masya Allah. Coba tuh sok ngariringan audisi jantan penyanyinya sok ketik dangdut spasi Siti kirim ke mana kantor pos si Siti sudah diberangkatkan gitu. Nah ibu bapak yang terhormat dan tercinta anu baeut nu tunduh nu nundutan anu tungkul wae fokus ngarengekeun aya anu nundutan aya nu tungkul wae aya dieu aya ternyata lain wengi wae nya mungkin ari wengi mah ngaos hadiran nundutan wajar secara logis lagi dah penting ieu mah isuk-isuk angin nundutan berarti manehna ya setana dina ngaji nundutan wae mah isuk-isuk nundutan penting komo eta mah baku we bawa ti lahir jelema anu sare wae mah teu beurang teu penting aya we sare nanakan kita dibersihan diruqyah bawa ta ka Ujang Bustami diruqyah kabeh dibersihan karena leungit jurig awi karena benang nate di Siti mah jurig kastrol terus mana deh jurig bedu kabeh cabutan intina mah urang teh dina ngaji lamun teu betah we ye lamun tos eser ka ditu eser ka dia dina dudukna geus panas deuk wae dina ngaji berarti aya jurigan dah setanan masih kena aya nafsu anu goreng sebab dina hate teh aya nafsu anu goreng aya nafsu anu alus. Naon nafsu anu goreng? Nafsu anu goreng teh hasrat. Hasratnya naon adalah kahayang. Kahayangna naon? Hayang teh indit we teh pengajian mah. Hayang teh ngomongkeun batur we. Tetapi lamun nafsu anu positif, nafsu anu bagus, nafsu anu baik, betah we dina pengajian teh sebab aya berkah. Duduk terus di pengajian betah. Ngan aneh nate lamun ngerumpi ngomongkeun batur mah istiqomah we dirinya. Bari wirid. Allah, Allah, bari ngawirid teh bari ngomongkeun batur. Betah we ngomongkeun batur mah 2 jam 3 jam ge tapi dina ngaji. Geus sayang ini teh sabenerna mah nu panghareupna ge ngan era da dieu panghareupna. Lamun di tukang mah geus kabur. Geus tegalah dieu. Geus hayang mangkat, geus panas, geus hareudang, geus hoream, hayang sare, hayang nonton TV. Bari ngagoler. Datang anakna nonton TV, bari netis. Padahal di dieu teh datang ka dieu teh da digaji, dipasihan berkat, langsung ditarimakeun tuh si eteh anu itu gitu, nuju berang tuang teh ya. Da ka ciri nu berang hakan mah. Asli teu cicing biurna teh calangap, asli juga beko deh. Gayem heuh da kumaha teh narimakeun nya teh nya nampikeun pamasihan nya teh mangga beli kirang nyokot deui. Nah, ibu bapak yang terhormat, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, inti daripada maulid dia adalah orang memperingati kelahiran junjungan alam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya apa? Supaya ada sesuatu yang bisa kita ambil dari perjalanan kehidupan beliau, ibadah yang bagus, akhlak yang bagus. Tetapi percuma ngabogaan akhlak percuma ngabogaan ilmu anu pinu kitab naon katalar bisa ngaji itu ngaji ieu lamun kalakuanana lamun akhlakna goreng teu ngabogaan etika teu ngabogaan adab kaajengan hare-hare kahabaib wani ngahina kahabib rijik wani ngalecehkeun kahabib bahar wani ngaledek nu padahal eta teh duriyah nabi hukum
Bahkan abdi mengayakinkan wallahi dina hati abdi bahwa Habib Rizik mah seorang wali min jumlatil aulia, karena naon bisa ngadatangkeun jelema loba. Contohnya seperti 212 ngadatangkeun aksi 212 ka Monas jamaah jutaan. Loba nu ngomongkeun cenah eta dibayar rek sakumaha bayarna. Lamun Habib Rizik lain seorang jelema, lain seorang habaib deukeut jeung nu bogana. Saha nu boga jelema teh Gusti? Lamun cek urang teh mah ya kieu Habib Rizik itu seorang ahli juhud, ibadah, ahli ibadah geus deukeut jeung Gusti. Mun cek kasarna teh mah kieu ya cek heureuna teh mah karinga harewas ka Gusti Allah teh. Ya Allah, datangkeun umat da Allah anu gaduhna, abdi mah saukur mimpit didatangkeun ku Allah. Beriak ke Jakarta, lamun lain jelema nu deukeut jeung pangeran, lamun lain jelema deukeut jeung Gusti moal bisa kitu. Mau bisa gitu berarti aya kedekatan dina qalbuna, dina hatena, dina batinna. Mata kantong lalawara abdi mah nyaritakeun teh kieu. Lain abdi miwara ngabelaan, syukur nama ngabelaan ngan bisi aya jelema anu teresep ka Habib Rizik, teresep ka Habib Bahar, jeung nu lainna. Teresep teh ulah sampekeun ka ngahinakeun. Ulah sampekeun ka ngaledek Habib Rizik, Habib Bahar, karena kenapa? Mereka itu cucu Nabi. Aceuna pedah we ngomongna Imam Habib, aing mah teu rumah sahabib teu mancung irungna ge. Biasa wae kan pedah boga hungkul keunggulan teh kasep. Sekali cara ngapri gatoa. Kan kade, kenapa? Mereka itu adalah cucu Nabi yang di dalam tubuhnya itu ada darah suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina darah para Habib itu aya darah Nabi. Ulah sembarangan. Kumaha atuh beda abdi teh teresep ka Habib Rizik teh teresep ka Habib Bahar teh hek wae teresep kana naonna maneh teh. Teresep kana ceramahna anu tegas, anu mengkritik pemerintah, anu mengkritik kesalahan-kesalahan oknum-oknum pemerintah, pimpinan-pimpinan. Teu naon lamun teresep kana ketegasan nama. Misalkan teh urang mah be teresep ka Habib Rizik teh ka Habib Bahar teh teresep kana naonna ya? Teresep karena galakna pancen urang Sunda mah ceramah tegas disebutna galak. Teresep karena galakna silahkan lamun teresep karena galakna mah karena karakter nama silahkan teresep karena ceramah nama ngan ulah soteh teresep ka Habibna. Paham teh? Jadi lamun misalkan benci karena akhlak mah teu naon, ngan lamun benci ka jenisna enggak boleh. Kenapa? Mereka para habaib, Habib Rizik, Habib Bahar, Habib Hanif, pokoknya anu memang tersoroti ketegasanana, katingali ketegasanana itu mereka itu tidak butuh dihormati. Maksudnya kumaha? Mereka itu tidak gila hormat, teu sugan datang hayang dikawal di amparan karpet beureum, hayang dicium tangan bolak-balik tepikeun ka ngesang leungeun. Lain hayang kitu. Mereka tidak butuh penghormatan dari manusia, tetapi kalianlah yang butuh terhadap mereka. Kenapa? Suatu saat nanti ketika orang maut, ketika yang harap ka Gusti Allah, orang pasti butuh syafaat. Anu boga syafaat saha? Kanjeng Nabi Muhammad. Sedangkan kanjeng Nabi Muhammad teh adalah akina para habaib. Adalah akina para habib. Misalkan teh urang salira di dunia ngageulehan ngagogoreng ka habaib, di akhirat butuh syafaat ke kanjeng Nabi. Kusabab kanjeng Nabi kecewa, hatena nyeri ningali incuna dijejeleh digogoreng ku urang bakal mere moal syafaatna. Moal secara logis gitu. Seandainya tidak ada dalil, tidak ada keterangan, urang yang geus kaharti ku logika gitu. Urang ge tong berbicara Nabi lah, urang ayeuna we kieu. Aya tamu ka urang misalkan teh minta dahar atau minta naon, hek anak urang dicabok ku tamu eta dibere moal daharna. Logika we mayana. Tahu ka dalil nyebutkeun dalil mah moal paham atuh. Dina kitab anu mana nya? Secara jelasna we mah. Jadi kalau kalian mau membenci silahkan membenci karena ketegasan nama, teresep karena gaya ceramah nu galak misalkan. Tetapi nu di garis bawahi dia adalah tidak boleh membenci para habaib. Walaupun itu hak kalian. Berbicara eta mah hakul adami, hak masing-masing. Rek geuleuh wae ka Habib Rizik silahkan. Rek geuleuh wae ka Habib Bahar. Eta mah hak ete ngan ketika di akhirat minta syafaat ke kanjeng Nabi nah teu era. Incuna dijejeleh, incuna digogoreng kare-kare ngabageuran ka akina.
Minimal aya ka era jelema mah. Kawan iga aya ka era. Nah eta secara logikana. Sedengkeun kiai ayeuna mah, ustad ayeuna mah loba nu ngajejelek ka habaib. Loba nu ngaledek ka habaib. Bahkan ku ustad-ustad ayeuna mah ku kiai-kiai ayeuna mah teu diterangkeun da keterangan-keterangan tentang habaib teh. Loba kitab-kitab tentang ahli bait. Ahli bait adalah keluarga Nabi. Seperti Syaraful Mu'abbad li Ali Muhammad, eta kitabna aya dina Sapinah halaman terakhir dina jajaran kasabarata aya keterangan tentang habaib, bahwa habaib itu dijamin masuk surga. Tong neangan kitab nu hese dina Sapinah buka halaman terakhir kadua terakhir buka katilu dirinya aya keteranganna. Aya keterangan tentang habaib, kenapa habaib mulia, kenapa habaib masuk surga, kenapa mulia? Karena punya nasab, punya darah, punya keturunan. Selain daripada eta komode lamun habaibna ngaji ngabogaan ilmu. Cacak-cacak habaibna teu ngaji bedegong, habaib mah loba, emang loba habaib anu bedegong nu mabok, anu sok mabok aya habaib. Ngan peda habaib mah dina akhirna dina panungtunganana pasti keayaan alus sebab naon ditangtayungan diraksa ku akidna. Jadi habaib mah sagoreng-gorengna habaib tetap bakal bener akhirnya. Ngan urang wajib ingkar karena kelakuan goreng mah seperti itu. Aya habaib, itu habib ya incu nabi, tetapi habibna mabok. Wajib ingkar, tetap salah dina mabok nama, salah dina judi nama, tetapi kata habaibna wajib dimuliakan. Jadi nggak aya habaib badagong, cenah antep lah. Lamun aya habaib error, cenah antep. Da kage eling ngan pedah. Aya pernah anak nguping ti guru ketika aya habaib badegong, aya habaib teu bener, wajib ku urang diingetanana. Dielinganana sebab naon? Kanjeng Nabi nyeri hate, Kanjeng Nabi ambekeun lamun ningali incuna badegong ku urang teu dielingan. Lamun cek basana teh mah kieu lah. Cek Nabi teh mah misalkan nya si eta mah ning ustaz eta mah hare-hare ka incu urang teh teu nyaaheun teu merhatikeun. Nah bahasana gitu maksudna aya habaib badagong ku urang teh pan lamun diantep teh sarua jeung teu perhatikeun nya teu perhatian ka keluarga Nabi teh. Tak kedak cuman nu dikadekeun dina ngelingan eta kade deui. Naon kadena? Kade bisa bisi dina hate urang aya rasa geuleuh. Ngeling ongko niat ngelingan tapi aya rasa ambek misalkan teh teu nurut bae habibna teh. Beb dong mabok atuh tapi malah dicarekan urang teh. Nah rata-rata jelema mun rek ngabenerkeun tapi malah dicarekan sok ambek pan nya. Kalau sakirana hati orang bisa, silakan. Namun teu bisa kadang teh ini bisa timbul rasa goreng dina hati. Riweuh, jelema nu goreng ka habaib riweuh. Moal maslahat dunia akhirat teh moal. Moal barokah sebab naon gudangna ilmu di Kanjeng Nabi nu boga syafaat Kanjeng Nabi, nu ngabogaan kunci dunia Kanjeng Nabi. Moal bisa jelema nu goreng ka habaib asup surga, moal bisa timun ka bokak moal. Angger bakal naon bakal dipertanyakan kabeh ku Kanjeng Nabi, bakal dipertanyakan kabeh ku Kanjeng Nabi. Jelema nu goreng-goreng habaib ari abdi mati dia berbicara adalah hanya sekedar ngabejaan ngelingan ngingetan. Rek dipake syukur, teu dipake terserah. Da habib bahar habib rizik mah teu butuh dihormat meureun ke maneh ieu nu boga urusan di akhirat melin urang cek basana kitu. Jadi sing kade habaib mah sing kade abdi mah nyarioskeun sing kade teh heuh da dumuk atuh percaya syukur teu percaya ngaji we lah sorangan masantren. Tapi mau mengutarakan sesuatu hal yang palsu tidak akan, maka lamun berbicara hal yang palsu kan pas ditanya riweuh deh gimana mimitina udat pan. Nah pokoknya gitu tiap mulut diagungkan Kanjeng Nabi, tiap raja-rajaban diagungkan Kanjeng Nabi, tetapi incuna dijejeleh moal maslahat, moal barokah, moal tepikeun ka iraha oge. Jadi perlu difahami sing kade abdi di mana-mana pami ceramah dina akhirna sok mengutarakan ieu. Kenapa? Karena aya nama ajengan ge wani geuleuh ka habaib. Aya nama ustad oge wani ngagogoreng ka habaib, berarti eta ustad teh moal mungkin disebut ustad, moal mungkin disebut ulama, moal mungkin disebut kiai lamun teu ngaji. Tentang disebut kiai ngaji kita pasti manggihan keteranganna ngan teu dipake we matakan cek guru abdi mah kieu ngaji mah babari nu hese teh make geus nyawa haram dipilampah, geus nyawa ulah dipilampah.
Nyawa teu meunang dipilang. Jadi nu ya sama makena. Oke. Nah, matakan bikin bekal kehidupan orang sing kade para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sing kade. Abdi mencaket sareng kaditu kadieu bahkan perlu diucapkan, kalau perlu diucapkan diutarakan. Abdi malain anggota FPI, abdi malain anggota NU. Ngan abdi maka itu kadieu ngilu we mana nu bener eta nu dituturkeun secara bil yaqdzah, secara fahkum bil zahir. Nu katempo secara zahirna kumata urang hade geus tuturkeun secara hukum fikih mah kitu. Piraku ayeuna Habib Rizik berjuang 212 demi membela Al-Qur'an gara-gara Ahok. Ngabela Al-Qur'an Habib Rizik teh ngadatangkeun jelema aksi 212 eta alus teu? Ngabela Al-Qur'an alus teu? Alus teu? Lamun aya jelema nu nyalahkeun eta berarti jelema eta anu kotor hate. Kan urang geus dumuk nempo makana aya 212 teh gara-gara Al-Qur'an pan dihina, gara-gara Al-Qur'an pan dilecehkeun. Habib Rizik aksi ngabela Al-Qur'an sebab naon? Sebab naon eta Al-Qur'an teh adalah wasiat anu dimenangkeun ku Kanjeng Nabi, menang ti Allah. Terus, nah terakhir ya, bila mana orang seorang santri, seorang jamaah, seorang murid, orang abogaan guru, ajengan, ustad, sedangkan orang teh ngaji sa alif oge, ngaji sa huruf oge nya, misalkan huruf alif, ba, ta, eta kan terus jadi guru, berarti orang punya sanad ke guru eta, bener teh? Nah, terus urang kan ka guru teu meunang ngalawan, lamun ngalawan doraka, moal manfaat, moal barokah ilmuna leres teh. Nah, kumaha atuh lamun si guru urang eta, si ajengan eta, si ustad eta, si guru urang eta teh geuleuh ka habaib. Malahan ngajejeleh ka habaib, geuleuh ka Habib Rizik, geuleuh ka Habib Bahar. Kumaha eta urang kudu kumaha sebagai murid? Pasti tanda tanya kan? Ditinggalkeun ka guru urang teh ilmuna ti dinya. Teu ditinggalkeun kumaha goreng ka habaib. Kaduriyah Nabi kudu kumaha jawabanana? Jawaban ti abdi sakieu di garis bawahi tak perlu dicatat silahkan. Ketika urang ngabogaan guru geuleuh ka habaib maka wajib ditinggalkeunana najan urang ngaguru ka dinya. Hukumna wajib ditinggalkeunana kenaon? Abdi kantos menakan keterangan bahkan kamari nembe dipasihan kitabna nya karek dibaca saliwat can katalar we mah jujur menakan ti guru dirinya keteranganana kumaha ketika aya seseorang anu boga ilmu ngaji ustad kiai geuleuh ka habaib si ajengan eta teh geuleuh ka habaiban gadus ilmu nya kitab naon katalar menang ti guruna ti mana anu ujungna memang gudang ilmu mati Kanjeng Nabi. Nah, ketika aya seorang ulama, seorang kiai atau seseorang anu berilmu agama, faham agama, banci ka habaib geuleuh ka duriah, maka wajib ditinggalkeunana hiji. Kenapa? Karena si jelema eta nu ngabogaan ilmu eta bakal putus sanadna. Jadi ilmuna putus henteu nepi ka Kanjeng Nabi. Sing saha jelema aya nu geuleuh ka habaib, geuleuh ka duriah. Hek ajengan, hek ustad nu faham ilmu itu ilmu ieu, kitab itu kitab ieu, sedangkan kabeh ilmu teh gudangna ti Kangjeng. Hek geuleuh ka habaib, geuleuh ka Habib Bahar, geuleuh ka Habib Rizik secara fisikna misalkan teh atau secara naon geuleuh ieu nu sabener-benerna geuleuh, maka putus sanad ilmuna. Pegat ilmuna moal nyambung. Berarti lamun teu nyambung ilmu di mana atuh sanadna? Ti setan. Nah maka aya kitu saur Kanjeng Nabi malam tatasil silsilatuhu fahuwa maqtu'un faid. Sing sajelema anu teu itisal sanad ilmuna, teu nyambung sanad ilmuna, maka tu'ul faid di alam kubur moal meunang cahaya Allah. Nauzubillah summa naudzubillah. Nah, iya adalah jawaban abdi kanggo seorang murid anu ngabingungkeun bisi boga guru anu geuleuh ka habaib. Bisi ngabogaan ajengan anu geuleuh ka habaib. Bisa anu tanda tanya yang argumentasi silahkan datang ke bumi kitabna aya boleh dibuka. Nah, lamun geus dibere keteranganna, ditembungkeun keteranganna masih kata ika berarti emang eta mah ajenganna goblok. Ajenganna gelo keukeuh we hayang geuleuh ka haba, berarti mereka sudah siap untuk memasuki neraka. Nah, urang mah mudah-mudahan sing ditangtayungan ku Gusti Allah, disalametkeun dunia akhirat ku Allah. Di akhirat mudah-mudahan orang sadayana sing tiasa ngariung sareng Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin.